Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb, ieu teh nikmat teh ti Gusti, teu aya deui nu mere nikmat iwal ti Gusti. Catet ku hate abdi, abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti. Omongkeun ku sungut, alhamdulillahirabbil alamin, masyaallah, sadaya puji kagungan Gusti, abdi dipasihan nikmat ku Gusti. Praktekkeun ku pagawean, waktu salat geleyang ka mushola ka masjid. Ngaranna bersyukur kos kitu teh. Tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah, ucapkeun ku sungut, kedalkeun alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Praktekkeun ku awak, sok gerak pake salat, mun kuat pake puasa, mun kuat hayu pake ibadah-ibadah ke Gusti Allah, bikeunan melalui zakat, bikeunan melalui sedekah sunnah, bangunkeun demi syiar masjid tuh, pasantren tuh, majlis tuh, dan lain-lain sebagai ngarana syukur. Nah, ketika henteu bersyukur, kufur ngarana, dirobah punyana nu kudu syukur jadi kufur, bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan, dicoba hik si maneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi, sok geura dagang, alhamdulillah, nu tadina rugi jadi untung, tina keuntungan tadina teu boga motor jadi boga, naikkeun keuntungan, alhamdulillah ge katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeuli Avanza, jol bae aya Fortuner. Masya Allah kabong bro, himatul aliyah beuh keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar, usaha teh banting tulang geus teu jaho kaler kidul, alhamdulillah kabeulilah. Nah, cek Allah, tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik deuk syukuran apa deuk kufuran maneh ka aing, didelekeun sia ku aing ketika bersyukur. Lamun syukur ke Allah, la azidannakum, tambahan. Dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran, kemudian kufur ka Gusti Allah, delekeun ku Gusti Allah, sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing sia. Sok baheula teu boga sapatu, sia hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia dan bisulan dampal suku sia. Sapatu dibabawa lain dipake, abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli, tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan aya itu sapatu kudu di pundak, aing boga ngan teu bisa dipake emang kunaon, bisul dampal suku aing. Tuh, bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Hah, sia. Nah, gitulah selalu. Baheula mah keur manehanana alhamdulillah hidup sederhana, beuh ka mushola, ka masjid, ka majlis taklim, aya maulidan, aya rajaban we pangheulana nyana nyumbang. Kuari barang geus luhur ngapak hirupna, geus teu nyaho ka nu leutik. Masya Allah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak, wayah rajaban nyana di Bali. Oh, geus hararese, lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi, di aya di Singkofur nyana. Allah karim, pohara ieu barang jadi bos teh. Horenganan hate leutik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak ceklak, oh masalah. Barang kuari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang. Geus berobat-obat, diurut geus diurut, Masya Allah. Tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia, tapi teu hudang, naon artina? Ayo nyana nangkarak bae diomek ku pamajikan nu opat. Ha, geus nu hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang guna buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae, ah mumpung ora keneh kula dek balik bae ka. Sieun nanaonan, henteu nanaonan, kula ge butuh. Balik tinggal dua deui, bertahan dua deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal hiji, dia nyana hirup sorangan bae, goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan bae hirup, luntang lintung nyana. Ah, Palingnya nangkep guguling nanaonan. Dia guguling mah urang nangkep cicing bae. Panu mah nu mah ditangkep nyana nangkep deui kan karasa. Ai guguling. Ah tuh. Maningan jeung kebo atuh. Kebo olah bisa nejehnya nah. Nah, ieu kunaon ieu? Nikmat teu disyukuri nyana endahan di kufur. Teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan. Masya Allah. Ieu keur perorangan awak. Cabutlah mata, cabutlah ceuli, cabutlah huntu, kuari mah geus teu bisa nginum es, asal nginum es bebes sing renteng. Ka mata kararasa sadis teh es, musuh nyana jeung es. Anu tadina jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran. Kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir, musuh sia jeung aing. Kuari mah jeung daging musuh, jeung es musuh, lauk asin musuh, atuh kabeh musuh. Kuari mah darengan jeung kentang doang gitu beunang make uyah cek pamajikan, ah isuk pake tomang geus teu kudu dahar. Naon sia ngomong taeh ka sia lah laonan aing duit boga mambalayah mobil, ayo imah hambalaya sia, tapi dicabut ke Gusti Allah barang teu dek hudang. Aduh, mangkaning nikmat dunya salasa, nikmat dunya teh ngan aya tilu doang. Geus eueuh deui kanikmatan teh ngan sakadar tilu nikmat dunya ngan tilu. Hiji naom hees eta kanikmatan, dua nomor kadua kublah nyium, nomor katilu, nomor katiluna idkhalu zakar ngabebaskeun si eta. Geus sakitu nikmat dunya mah anak wari dicabut. Teu bisa es konsul ka dokter, mobil embalaya, imah mewah, kadaharan loba, teu bisa es, tersiksa jan. Ayo sia. Masya Allah karing jeung pamajikan ge sarua jeung kadal. Atuh gua aya mah aya tapi geus eueuh hasrat. Deuk kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah. Ayo ese jasa, aduh aing cenah hirup kos kieu jasa. Pamajikan dengan nasehatan paeh bae ka. Sia kurang kitu atuh di naon cek cenah teh hirup oh mangfaatna. Aing kitu mah paeh kula ngora keneh bisa kawin deui jeung saya. Goblok sia. Nganyerikeun hate aing sia. Kuat. Dicabut ku Gusti Allah. Ieu naon? Nikmat, nikmat lain disyukuri tapi dikupur. Tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu, tadina susah. Tadina mangan sakadar dagang leletikan ditaekeun ku Gusti Allah, tapi nyana bersyukur terus bae. La in syakartum lazidannakum. Santunan yatim piatuna terus, fakir miskinna terus, beuh tetangga-tetangga terus, nggak bangun terus bae, makin ditaekeun ku Gusti Allah. Tadina boga mobil teh karak 10, kuari mah geus 100. Hese make kan. Mobil ngan didelekeun doang, hese make. Mana ieu make mobil ieu 100 ngambreng kabeh. Ya Allah, ya Rabbi. Sepatu 100. Sendal 100. Hei, hese make mah. Hese make tapi kunyana dimanggakeun beta mobil aing 100 ya beusi deuk make pilih nu mana bae kajen teuing aing mah nyewa ge. Wah hebat amat teh jelema nya. Beusi deuk mararake los tak beusi aing mah kajen nyewa angkot bae. Sepatu aing parake los Gusti. Sendal aing parake los. Asal ulah pamajikan aing bae dipake Gusti. Bahkan aing sia butuh-butuh teuing mah pamajikan aing los pilih ku sia tah. Aing deuk dipiceun los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui. Boh tak jore amat cak pamajikanna. Beusi batur butuh. Aing deuk jadi sahabat Ansor sakeun nanti. Ka ulah sok leuleuwihin ngomong ka. Ya Allah, urang ge sahabat Ansor kos kitu. Muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nya nama hijrah. Di Madinah teh anu boga pamajikan dua, kita milih. Tah aing boga pamajikan dua. Demi keagungan Allah, demi keagungan Muhammad, demi keagungan Islam, maneh ngabutuhkeun pamajikan, aing boga dua, pilih ku sia salah sahijina. Masya Allah. Matak hubbul ansor dakhala jannah. Cinta ansor surga. Atuh ansor lain lalagaan, nyambut kedatangan muhajirin, papajikan ge dibikeun. Ya karim, lain ansor NU. Sama kade ansor NU. Ah, ansor NU mah naon. Teh. Zalika bi anna Allah lam yakum ghayra Kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkan ka para kufar-kufar di zaman baheula dipikir ka zaman kufar Quraisy eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta. Bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta. Dibuatlah aturan Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, satu negara, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa. Sabang sampai Merauke disatukan, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Urang bawa negara urang di tengah-tengah dunia maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta. Kunjungan ke berbagai negara. Nah, iya naon nih maksudnya? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoiban kita, kemahakuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sadaran kita kepada materi, dunia, uang, dunia, uang, dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Kau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah. Awas, gua cabut kamu. Mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia, dekat dahar naon sia, guhal gehol, guhal gehol, guhal gehol. Oh, huntuan sia, ceuli culean gua. Aduh, sekolah culean kan teh etis. Masya Allah, batur gak ada reget jangan geus embungin. Aduh, ieu mah abab lain naon cule ieu mah lain. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi. Cileun segede poleca. Aduh, ampun. Masya Allah, geus teu bisa dipandian ieu mah cileun. Ya Karim, leho hejo. Leho hejo, Masya Allah, disingsringkeun teh bau segede jempol suku. Ayo sia cak Allah, ayo sia. Ha, kuari di bareres salah letruk, salah letres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya. Kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan nu mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah setik-setik 5 tahun adem ayem 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan-kenikmatan lain dipakai syukur ke Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah, ku Allah terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuat. Dijajah ku Belanda mah urang wani ngalawan, dijajah ku Jepang urang wani tarohanana nyawa, dijajah ku Inggris sakiceup urang teh gampang, dijajah-jajah ku musuh sorga tarohanan nyawa. Ketika dijajah urang ku perpolitikan jeung perekonomian henteu karasa kuari teh budaya Indonesia berubah. Anu tadina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu dibawa ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah terkenal di dunia, sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah, ku para kiai-kiai. Diserang kuari, dijajah ku Belanda gampang, dijajahlah ku budaya. Kuari mah anu tadina make tiung dijajah melalui televisi, tiung dibuka. Anu tadina make samping di Bandung teh istilah aya istilah parahyangan dibuka kuari mah. Lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta, kuari mah dibuka akibat serangan di luar negeri teu karasa kuari mah. Masya Allah Karim, tiung geus lenyap. Baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh, lamun teu make tiung teh isin lantaran di dinya aya Ki Ahmad, di dinya aya Ki Khairun, di gelam di dieu aya Kiai Samaun isin ngakukeun urang gelamang teu make tiung. Kuari dibalik isin mun urang doyong make tiung. Isin mun urang ledug make tiung, dibalikeun. Tinggal tunggu, awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di nagara keur diserang, dijajah kuari urang. RRC ngajajah ka urang, Masya Allah. Lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain sakilo 2 kilo tonan kuari mah. Beuh, Masya Allah, nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos. Kitu keneh minuman-minuman anu tatadina mah Masya Allah karim hanya di tempat night club doang. Hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh. Kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya. Botol minuman. Geus teh aya teh euy apa aya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-imingi banyak jangan banyak ngomong anya. Ini anya anya. Hayya. Oke oke. Hayya. Kabeh depak gitu keneh ngaranna ge dijajah. Baheula mah urang lamun nyaritakeun partai P3 teh asa partai Islam beuh. Eta teh dahsyat luar biasa lawana Golkar jeung PDI, urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah P3. Tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti itu, asa jihad menang jeung elehna sabodo bener jeung teu benerna, tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga make nekole kok Pak Harto coblosan langsung. Lamun secara jujur menang P3, tapi itu jujur nikmat, awas awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah kuari. Amerika ngajajah ka urang kuari, Rusia ngajajah ka urang melalui RC RRC. Urang teh dijajah di berbagai sektor. Ieu politik urang dijajah geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim, ekonomi urang dijajah kuari teh ku RRC. Geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia? Eueuh urang pribumi. Bahkan bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di demo teu meunang nyaritakeun pribumi. Ini kumaha coba? Ini kumaha coba betapa dahsyatna. Ieu naon ieu? Perubahan nikmat nu sakedeung deui. Lamun ieu teu dipertahankeun, teu dikembalikan nikmat kana syukur, bakal disiksa ku Gusti Allah. Saha nu nyaho? Jakarta dikerem, Serang dikerem, Pandeglang dikerem, Banten dikerem, aja Tangerang aman. Siapa amin bae. Buku Tangerang ge sarua. Wah. Ayo sia. Lantaran nikmat ieu lamun henteu disyukuri, dikupuri Allah geuleukeun, awas, awas. Mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim sing ade. Sanyana Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan, neuleukeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah kuari. Masya Allah, politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI. NKRI teh kos boga polisi, NKRI teh kos boga ABRI, pugu NKRI mah bangsa Indonesia. Teu nurut ka nyana urang pacar teroris, teu nurut ka nyana urang teh pacar PKI. Teu kumaha coba hirup di negara urang seperti eta kondisina kuari. Awas nikmat kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah. Merdeka anu geus sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah. Politik teh coba urang beneran deui atuh, ngan ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR. Atuh kieu cenah lain jadi DPR teu kapilih aing. Ti baheula aing hayang jadi DPR teu kapilih. Dek diacak-acak ku aing sia kursi DPR ku aing. Ini kumaha ieu urang nikmat ieu nikmat. Masya Allah karim. Dirubah kuari nu jadi hulu politik kafir, nu jadi hulu ekonomi kafir, nu jadi hulu budaya kafir kuari. Masya Allah karim teu karasa. Wa anna Allah laisa bizallamin lil abid. Jeung sanyana Gusti Allah laisa teu aya Gusti Allah bizallamin eta pohara nyiksana lil abidi ka hamba. Masa si Allah teh zalamin zalim aniaya terhadap hamba. Lamun hambana sesuai jeung aturan Gusti Allah mah dipake kadeudeuh, dipake kanya. Tetapi lamun hambana geus teu sesuai jeung aturanana, titah iman endahan kufur, endahan musyrik, endahan munafik, titah ibadah endahan maksiat, Allah moal segan-segan nagara mana bae, kaum mana bae, baik perorangan maupun sakaum, sanagara, sabangsa, ku Allah bakal disiksa sarua jeung kaum-kaum nu baraheula. Ieu nu perlu direnung. Bejakeun ka para bupati, hanjakal bupati tilok ngaraji, jakeun ka gubernur, sarua gubernur dia tilok ngaraji. Komo tambah DPR, DPR mah alergi nya mengaji teh, embung ngadengekeun bebener teh, hayang jeung baris nyararana bae nu ngareuneuheun korupsi, nu ngareuneuheun maksiat. Pan aya disiksa mah gua lagi kabagian nyana anu maksiat urang nu disiksa. Geus memeh ku Allah disiksa, yuk DPR urang siksa kuah seret urang garoblog sia teu ngatur aturan, teu ngatur make aturan Allah. Ayo geus urang ngabring kabeh ka Tangerang demo, ayo geus. Sia dihayukeun kitu hasud sia mah meureun boga masalah ka jeung kumaha ge ye. Heueuh we pamarentah aduh ngaji bener-bener jangan ngadasehatan diri kebe geus jadi mantan. Ah, asal geus jadi mantan bae karena ngaji. Mantan camat, mantan polisi, mantan TNI, mantan mantan karak ngararaja. Kitu mah keur ngajabat embung. Embung bener nyaranana. Ih, ulah sok kitu cenah kieu aja kami ge ngararaja. Jeung saha dia ngaji? Jeung saha dia ngaji? Mun ngaji ge moal kitu dia. Kami ge ngaji kararieu. Atuh sararuana. Ya Allah, ya Rabbi Gusti, ya Allah. Ayo. Saija-ija da Gusti Allah teh henteu ngazolim ka hamba-hambana. Dina harti moal sekonyong-konyong Allah nyiksa bi ghairi dzambin, tanpa dosa. Kudu aya dosa-dosa anu dilakukeun ku hamba-hamba, ku kaum-kaum, karak Allah nyiksa. Na'udzubillah min. Urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan Tangerang diamankeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan Banten diamankan ku Gusti Allah. Mudah-mudahan Pulau Jawa diamankan ku Gusti Allah. Mudah-mudahan Indonesia diraksa ku Gusti Allah sehingga ulah terjadi siksa-siksa Allah. Disinonimkeun ku Gusti Allah teh kalakuan kufar-kufar Quraisy baheula nu ngalawan ka Kangjeng Nabi, yakni ka Gusti Allah. Kada'bi ali fir'auna walladzina min qablihim. Tingkah para kufar teh percis kos tingkah-tingkahna Fir'aun jeung para kaum-kaumna jeung jelema-jelema nu samemehna. Kumaha kitu? Kafaru bi ayatillah, kalupur ka ayat-ayat Allah. Ketika Kangjeng Nabi Musa mawa ayat dibohongkeun ku Firaun, ku keluarga Firaun, ku kaum Firaun, ku tentara Firaun, seluruh wallazi min qablihim, bahkan jelema nu samemehna ge. Ketika datang Kangjeng Nabi Ibrahim dibohongkeun ku kaumna. Ketika Kangjeng Nabi Sulaiman datang dibohongkeun, Kangjeng Nabi Daud dibohongkeun. Nah, iyalah persis kufar Mekah kos kaum-kaum nu baheula di zaman Fir'aun jeung samemehna, selalu ketika nabi turun, rasul turun, dibarohongkeun. Kafaru bi ayatillah. Allah teu segan-segan kanu ngabohongkeun, kanu kalalufur, fa akhadhahumullahu bi dzunubihim. Ku Gusti Allah tetep bae disiksa. Kangjeng Nabi Lut datang dibohongkeun ku kaumna, siksa. Kangjeng Nabi Hud datang dibohongkeun ku kaumna, siksa. Kangjeng Nabi Ibrahim datang dibohongkeun, siksa kaumna. Kangjeng Nabi Musa datang dibohongkeun ku Firaun, berikut kaum-kaumna, siksa kaumna. Kangjeng Nabi Muhammad datang dibohongkeun ku kafir Quraisy, kufar Quraisy, siksa kafir Quraisy, kufar Quraisy. Kuari penerus-penerusna wali-wali Allah, ulama-ulama anu bener-bener ikhlas liilai kalimatillah dibohongkeun ku kaumna, tinggal ditunggu, tinggal ditunggu. Masya Allah, ulah sampai terjadi. Innallaha qawiyyun syadidul iqab. Sanyana Gusti Allah Maha Kuat kana naon anu dikersakeun ku anjeunna. Urang teh kuari hayang makmur dibongbroy ku Gusti Allah teh, diistidraj, dihayukeun. Dek ka mana sia lupa? Hayu, hayang naon kuari? Tapi awas, awas ya, kudu nurut ka aing. Ketika teu nurut, aing boga kakuatan siksa sia ku aing, gempakeun sia ku aing, banjirkeun sia ku aing, beliunkeun sia ku aing. Ayo, diributkeun sia antar kampung, diributkeun ku aing sia antar daerah, diributkeun sia ku aing. Ayo sia. Ieu keributan-keributan di negara urang antara kiai jeung kiai raribut. Anu boga kepentingan, kiai nu NU, nu lain NU ribut, FPI jeung NU ribut, HTI jeung NU ribut lantaran boga kepentingan. Hakikatna Gusti Allah belah dieuna, belah dituna teu narurut ka Gusti Allah. Kiai-kiai di kampung sarua bae. Kos sekarang itu kiai na bae gera ribut hanya untuk sebuah kepentingan ceuhil doang. Komo eta mah DPR ribut parantina dak mah parantina. Atuh parantina DPR mah ribut eta. Emang didinya sawah pamarentah ribut atuh parantina. Nu paling dahsyat, nu paling dahsyat. Kieu kuari raribut di urang teh kuari agama antar agama. Ras. Anu tadina di urang teh dihijikeun ku Bhinneka Tunggal Ika, tapi geuninganan kuari mah raribut. Geus lain rahasia deui kuari mah Islam ribut jeung Kristen, geus lain rahasia deui Islam ribut jeung Katolik. Lantaran pamarentahanana kuari dideuleuna kurang. Hese dicekel aing nyana nu minoritas dilindungi, ai Islam negara urang mayoritas kulaon teu dilindungi. Mulai raribut kajen kuku mage terus ya bakal ribut, bakal tumpah darah lamun teu aya pitulung Allah. Sebab naon? Ieu janji Allah, lamun maneh teu ibadah ka aing, lamun maneh maksiat teh ka aing, kurang kumaha aing mere ka dia, cak Gusti Allah. Aing geus mere ka sia, hayo kurang kumaha deui. Sawah sakitu hebat ka baragusna, dagang naon sia nu teu untung? Sia ku aing dibere sehat, lain pake ka aing hareup teh, edahan pake abrut-abrut terus deuleukeun ku aing sia, diributkeun sia ku aing ribut. Nah, hiji sia di Al-Quran teu bisa. Geus atuh teh di Al-Quran mah tadi Pancasila. Urang di tangga hiji Pancasila baheula teh. Pancasila satu, keuangan yang maha kuasa. Eta salahna nu tadina ketuhanan yang maha esa kuari diganti ke keuangan yang maha kuasa. Iya. Ah, sia. Urang nyalahkeun kiai lain keuangan cenah ketuhanan, ai praktekna sia ketuhanan cabok wae sia. Lamun kula maca Pancasila di tengah-tengah negara, di Tangerang baheulana. Bupati hadir, satu, keuangan yang maha kuasa. Bupati pasti ngacung, turun kiai, salah lah. Sekolah nu mantak teh, ka dieu soekeun sia ku aing sungut sia. Ai sia ketuhanan yang maha esa, ai praktekna goblok sia. Goblokan sia tak goblokan aing. Kalinya goblokan sia siapa 120 aing mah 100. Ayo sia. Geus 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 ke lain geus geus penjara sia ku aing. Bareng atuh jeung kiai boleh deh. Ah, nyana nyalahkeun ketuhanan yang maha esa, praktekna keuangan yang maha kuasa. Kabehan goblok. Termasuk sia. Ih, dirobah. Masya Allah, Bupati geus ngarobah, Dandim geus ngarobah, Kapolres geus ngarobah, komo tama Kapolres biang robah. Kabehan kiai nage atuh nguing nage jalain ketuhanan yang maha esa. Keuangan yang maha kuasa. Kiai kiai sia mah kitu. Ulah sok jileuh ka dieu tuh biasa bae. Sarua keuangan yang maha kuasa. Lamun geus dirobah ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa, ribut kajen kumaha ge. Pasti ribut. Imam Ghazali geus ngajelaskeun ulah ka Kangjeng Nabi luhur teuing. Ketika urusanana urusan fikih pasti bae ribut. Lamun urusan-urusan makrifat moal ribut. Ketika urusan fikih ribut, sakitu ge urusan fikih nu bantak diributkeun urusan zahir atau komo urusan duit. Itu urusan duit. Aya rumah tangga geus boga incu nini nini minta tolak ke aki-aki urusan lanangan sakadar duit. Kan teu etis mah nya sih nini nini geus incuan minta tolak. Nini atuh nek minta tolak, nah, hareudang rumah tangga. Ieu kan geus incuan, incuan mah incuan bae. Lain baheula anak sabaraha? 12 anak mah. Baheula hareudang teu? Henteu, baheula mah kuari hareudang. Kok bisa kos kitu leh? Tanyakeun bae coba ke bapak sia. Urusanna duit. Ribut antara RT urusanna duit, ribut antara camat urusanna duit, ribut antara kiai urusanna duit. Duit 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 bae geus kuari nu matak berbondong-bondong ge beuh, demo ka DPR, demo ka bupati, urusanna kan duit. Kamari hari demo gede-gedean duit urusanna. Nu mantak jana demo atuh itulah ngurusan duit bae. Nyana ngurusan duit bae sehingga ketuhanan yang Maha Esa tadi diganti ku bupati menjadi keuangan yang Maha Kuasa. Dandim ge ngaganti, Kapolres ngaganti, kulantaran geus diganti ketuhanan yang Maha Esa menjadi keuangan yang Maha Kuasa, atuh dihandap milu sarua bae marudah deui. Hah, kabehan dihandap milu hudang rakyat, kemudian buruh milu hudang lantaran nu diuruskeunana keuangan yang Maha Kuasa. Geus teu percaya deui kana kekuasaan Allah, teu percaya deui kana kekuasaan Tuhan, teu percaya deui kana kemahakuasaan Allah. Hanya di bibir ketuhanan yang Maha Esa. Artina ketuhanan teh maha kuasana lain lalagaan Allah mah. Anu kaharti ku urang geus biasa, teu kaharti ge loba kemahakuasaan Allah diganti ku ari nyana bersandar kana kekuasaan uang, dirobah ketuhanan yang Maha Esa, kekuasaanana menjadi keuangan. Ribut pasti kajian kumaha. Sebab nyana urusan anak eta. Mudah-mudahan bupati urang jadi ahli tasawuf. Mudah-mudahan Kapolres urang tasawuf. Mudah-mudahan dandim urang tasawuf sehingga kena rurutan mun bupati tasawuf, camat-camat jeung lurah-lurah tasawuf diganti ku ari kiai nu jadi bajingan. Dibalikeun nyana tasawuf kiai bajingan. Kiai mah babari, nyana mah bajingan ge tereh, nyana mah tereh tobat. Asal geus teu diondang lah haji bae lah, geus embung pepegatan jadi jeung pemerintah tobat. Salagi diambet mah teu tobat-tobat tolol teh kiai. Ya goblok. Masya Allah. Tah ieu lah. Jadi aya sarupa jeung umat-umat nu baheula. Ieu tasbih. Aya kap ngaranna ada tasbih. Wa adatu tasbih. Oh, opat ada tasbih. Nah ieu musyabah musyabah bae ada tasbih wajah syibih. Tah dibuang ieu teh musyabah da da buha ulai kada bi ali fir'aun. Tingkah kufar-kufar Mekah musyabah da bi ali fir'aun musyabah bae kap adalah ada tasbih wajah syibina fitani sarua. Tingkah para kupar-kupar teh percis okos tingkahna para Fir'aun jeung kaumna dina pada boga kalakuanana kafaru bi ayatillah nu ujung-ujungna bakal fa akhadhahumullah. Mun baheula rombongan Fir'aun kufur ka ayat Allah yakni ka Taurat, kemudian disiksa dengan kakufuranana. Atuh sarua bae di zaman Kangjeng Nabi ge kupar-kupar Mekah teh kalalupur ka ayat-ayat Al-Qur'anul Karim, atuh disiksa ku Gusti Allah dengan bentuk siksa anu berbeda. Ieu terus berlanjut sampai ke akhir zaman. Ulah sampai nunggu siksa urang. Selalu lobakeun istighosah, lobakeun tobat ka Gusti Allah. Mun aya negara negarawan pemerintah anu keterlaluan mabok misalnya zina misalnya korupsi misalnya toel saeutik. Heh, ulah korupsi bae bisa disiksa bagi dua. Ya Karim, ya Allah, urang kade korupsi gal poe jasa masyaallah. Kade ulah dilawan Allah sebab Allah mah Qawiyun maha kuat, syadidul iqab, pohara pisan. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Zalika itu siksa-siksa anu didatangkan ka para kafir-kafir teh belah dituna nu baraheula belah dina kufar-kufar Makkah disiksa ku Gusti Allah dengan siksaan anu dah melalui tenggelan-tenggelan malaikat langsung ditenggelna make alat-alat palu langsung di neraka dihantem ti hareup dihantem ti tukang berubah wajahna acur-acuran kulit ge menjadi hideung sakumaha areng. Kajadian anu pohara hese nyaritakeunana sebab ieu mah siksa bakal terus berlanjut setelah Kangjeng Nabi, para sahabat, tabi'in datang ke tahun 2018 aya. Nah, ieu mah dek dicaritakeun kunaon memang gitu siksa-siksa nu diturunkeun ka para kufar teh horenganan bi annallaha kusabab sanyana Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah, Allah moal ngarobah kana nikmat an'amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala kaumin kana kaum langsung diganti begitu saja dengan siksa moal hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina. Nikmat nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah, syukuri. Mantak ieu anu ngahartikeun merubah nasib salah salah eta ulah sok baca ieu. Nah, ya, Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Pan jadi kos kitu atuh batalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat kabeh ieu ayat ayat sabaraha ayat tuh patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib mah moal bisa dirobah. Wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantak ieu tanggung jawab teh jelema teh anu jieun terjemahan ayat ieu ku nasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh Masya Allah. Saenggeus da aya urang dibere sehat mata bisa neuleun nu geulis ya karim Masya Allah, ceuli bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu Masya Allah, dasar jamaah osok siksaeun Allah. Irung gitu kene bisa ngambil nu seungit-seungit ya Allah, letah bisa ngarasakeun kelazatan-kelazatan. Ih gitu keneh dubur gitu keneh kubul ya Allah, masih produktif masih keneh istimewa. Beuh, subuh sakumaha alif teger luar biasa. Aya nu kos wao lanapa tah mah teh. Ya Allah, lempang masih keneh sehat nikmat ti Gusti Allah. Aing mere nikmat ka sia kade cek Gusti Allah, kade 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 aing teh kapan neulekeun ka sia geus kuari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing ayo melalui usaha sia dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalahuna dahar sia kade nanti aing teteh sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah menang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah giling ku sia rasakeun ku sia dahar nikmatkan sia Masya Allah sia sehat pamajikan sehat sareubeuh beuteung kan sare peuting sini tangkep sia nikmatkan tuh deuk kumaha deui. Nah, ieu kanikmatan-kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb, ieu teh nikmat teh ti Gusti teu aya deui nu mere nikmat iwal ti Gusti. Catet ku hate abdi, abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti. Omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin masyaallah sadaya puji kagungan Gusti, abdi dipasihan nikmat ku Gusti. Praktekkeun ku pagawean waktu salat geleyang kamu salat ka masjid ngaranna bersyukur kos kitu teh. Ulah alhamdulillah jadi mah syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang bari jadi sehat. Wah masyaallah. Oh, Masya Allah, Masya Allah, salat henteu. Itu salat henteu, blon aja. Ya Allah, ya Rabbi, lain syukur tak kupur garang. Tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah, ucapkeun ku sungut, kedalkeun alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Praktekeun ku awak. Sok gerak pake salat, mun kuat pake puasa, mun kuat hayu pake ibadah-ibadah ke Gusti Allah, dikenan melalui zakat, dikenan melalui sedekah sunnah, bangunkan demi syiar masjid tuh, pasantren tuh, majlis tuh, dan lain-lain sebagai ngarana syukur. Nah, ketika henteu bersyukur, kufur ngarana, dirobah punya anak nu kudu syukur jadi kufur, bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan, dicoba hik si maneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi, sok geura dagang, alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung, tina keuntungan tadina teu boga motor jadi boga, naikkeun keuntungan, alhamdulillah ge katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeuli Avanza jol bae aya Fortuner. Masya Allah kabong bro, himatul aliyah beuh keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang geus teu jaho kaler kidul, alhamdulillah kabeulilah. Nah, cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik deuk syukuran apa deuk kufuran maneh ka aing didelekeun sia ku aing. Ketika bersyukur, lamun syukur ke Allah la azidannakum, tambahan, tapi wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sia kupur ka aing kulekeun moal kebal deui, awas aing maha kuat, aing maha ningali, aing maha sagala-galana cek Gusti Allah nang aing teh sia. Ternyata ku tutang kote teh kakarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na kanyawan miliknya na eta nawar kangkung ge geus teu make curug, cak Habib teh mah make jempol suku. Ini berapa ini? Ini berapa ini? Nih buat monyet saya. Ambo, Masya Allah. Kufur ya kufur didelekeun ka ku Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabb. Ngadahar baso ge geus lain deui nya nama baso sabaraha jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabaraha duit jeung hulu sia sabaraha duit. Ambo pohara. Ah, ieu lah kufur. Kuari mah geus teu ngambek kana majelis taklim nu tadina osok ngaji nu mantak ku Gusti Allah ditaekeun ge nya na osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon. Dada deres bae kuari mah geus boga Fortuner nya teh encan boga Alphard, encan boga baby band kakara Fortuner doang beuh minggu geus aya di puncak. Nyebut lagi geus lain puncak, punclak. Geus aya di punclot. Ya Allah ya Rabb. Geus bila mana nu teu kabeuli ku nyana, sewa ku nyana salin ganti awewe. Kamari orang Cina, kuari orang Korea, orang Subang mah jeung Karawang geus tambah jalan kacai. Kufurnya na. Masya Allah karim. Moal kebal deuleukeun. Cabut kesehatan. Cek darah. Waduh, gulanya ada 1.500. Ah, yang bener ini, dokter nggak salah. Iya, di situ masih kuat ini. Biasanya 1.500 udah pak mati. Saya baru dengar 1.500. Biasanya cuma 300, 400, 500, ini 1.500. Nggak tahu ini alat apa salah ya Pak. Bagaimana ya? Yang jelas ini 1.500. Udah ini mah sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya. Sial jasa cabut ya Allah karimatan anak. Masya Allah, kawan ada puyeng ya bebeja ka pamajikan cek atuh Pak. Dicek dokter, darah tinggi. Ya Allah, 790 darahna. Ambo. Pamajikan ge bingung, dokter tolol teh naon dia. Nggak tahu cek dokter, alat saya menunjukkan 790. Ini kalau makan daging sedikit lagi udah aja sebenarnya 900. Udah siap-siap dah sana. Geus teh tenang geus tah, nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas. Nikmat nu kamari nginum naon bebas, nikmat nu kamari lelempangan kumaha bage eueuh kendala, kuari lempang geus asa oyag-oyagan. Dahar diatur teu meunang ngadahar daging, teu meunang ngadahar gitu lauk asin, uyah dan lain sebagainya, manis-manis ulah. Masya Allah, konsul deui ke dokter, "Dok, saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi." Ya terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana? Dahsatan sapi. Kambing mah tuh nyepak nggak seberapa tapi sapi. Waduh. Siap teh dokter, urusan ada ka sepak ya bae. Dokter hebat ya bos kayak. Asa dibunuh asa di dokter ya. Masya Allah, itu orang bilang katanya, ndak apa panasan daging apa namanya kambing, salah. Sapi yang lebih dahsyat. Boleh dah makan kambing. Udah nggak apa-apa. Penting sampai rumah makan daging. Nggak lama lagi dah. Dok, gimana sih dok? Lah iya, cabut ku Allah. Awas teu karasa teh ku urang. Allah maha segala-galana. Dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah, deleukeun ku Gusti Allah, sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing sia. Sok baheula teu boga sapatu sia, hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia dan bisulan dampal suku sia. Sapatu dibabawa lain dipake, abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli. Tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan itu sapatu kudu di pundak aing boga ngan teu bisa dipake emang kunaon bisul dampal suku aing. Tuh, bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Hah, sia. Nah, gitulah selalu. Baheula mah keur manehanana alhamdulillah hidup sederhana. Beuh ka mushola ka masjid ka majlis taklim aya maulidan aya rajaban we pangheulana nyana nyumbang. Kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyaho ka nu leutik. Masya Allah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak, wayah rajaban nyana di Bali. Oh geus hararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi, di aya di Singkofur nyana. Allah karim pohara ye barang jadi bos teh. Horenganan hate leutik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak ceklak oh masalah. Barang ku hari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang. Geus berobat-obat diurut geus diurut Masya Allah. Tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina. Ayo nyana nangkarak bae diomek ku pamajikan nu opat. Ha, geus nu hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang guna buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae dah mumpung ora keneh kula rek balik bae ka sieun nanaonan, henteu nanaonan kula ge butuh. Balik tinggal dua deui, bertahan dua deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal hiji nyana hirup sorangan bae goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan bae hirup luntang lintung nyana. Ah, palingnya nangkep guguling nanaonan. Ya guguling mah urang nangkep cicing bae. Bandung mah nu mantep ditangkep nyana nangkep deui kan karasa. Ai guguling. Ah tuh. Maningan jeung kebo atuh. Kebo lah bisa nejeh nyana. Nah, ieu kunaon ieu? Nikmat teu disyukuri nyana endahan di kufur. Teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan. Masya Allah. Ieu keur perorangan awak. Cabutlah mata, cabutlah ceuli, cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es, asal nginum es beh sing renteng. Ka mata kararasa sadis ka es, musuh nyana jeung es. Anu tadina jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran. Kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir musuh sia jeung aing. Kuari mah jeung daging musuh, jeung es musuh, lauk asin musuh, atuh kabeh musuh. Kuari mah darengan jeung kentang doang gitu menang make uyah. Cek pamajikan ah isuk pake tomang geus teu kudu dahar. Naon sia ngomong paeh ka Sia lalaonan ayo duit boga mambalayah mobil. Ayo imah ambalaya sia tapi dicabut ku Gusti Allah. Barang teu dek hudang. Nah, mangkaning nikmat dunya salasah, nikmat dunya teh ngan aya tilu doang. Geus eueuh deui kanikmatan teh ngan sakadar tilu nikmat dunya. Ngan tilu hiji naom hees eta kanikmatan dua. Nomor kadua kublah nyium, nomor katilu, nomor katiluna idkhalu zakar. Ngabebaskeun si eta. Geus sakitu. Nikmat dunya mah anak mari dicabut. Teu bisa hees konsul ka dokter, mobil ambalaya, imah mewah, kadaharan loba, teu bisa hees tersiksa jan. Ayo sia. Masya Allah karing jeung pamajikan ge sarua jeung kadal. Atuh gua aya mah aya tapi geus eueuh hasrat. Deuk kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah. Ayo jasa, aduh aing teh hirup kos kieu jasa. Pamajikan dengan nasehatan paeh bae ka. Sia, urang kitu atuh duit naon cek cenah teh hirup oh mangfaatna. Aing kitu mah paeh kula ngora keneh bisa kawin deui jeung saya goblok sia. Nganyerikeun hate aing sia. Kuat. Dicabut ku Gusti Allah. Ieu naon? Nikmat, nikmat lain disyukuri tapi dikupur. Tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu, tadina susah. Tadina mangan sakadar dagang leletikan ditaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae. La in syakartum la azidannakum. Santunan yatim piatuna terus, fakir miskinna terus, beuh tetangga-tetangga terus, nggak bangun terus bae, makin ditaekeun ku Gusti Allah. Tadina boga mobil teh karak 10 ku ari mah geus 100 hese make. Mobil ngan didelekeun doang hese make. Mana ieu make mobil 100 mah bae brek kabeh. Ya Allah, ya Rabbi. Sepatu 100. Sendal 100. Hei, hese make mah. Hese make tapi kunyana dimanggakeun eta mobil aing 100 sia beusi rek make pilih nu mana bae kajen teuing aing mah nyewa ge. Wah hebat amat cenah nya. Beusi deuk mararake los tak beusi aing mah kajen nyewa angkot bae. Sepatu aing parake los Gusti. Sendal aing parake los. Asal ulah pamajikan aing bae dipake Gusti. Bahkan aing sia butuh-butuh teuing mah pamajikan aing los pilih ku sia tah. Aing deuk dipicen los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui. Bo tak jore amat cak pamajikanna. Beusi batur butuh. Aing deuk jadi sahabat Ansor sakieu nanti. Ka ulah sok leuwih ngomong ka. Ya Allah, urang ge sahabat Ansor kos kitu. Muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nya nama hijrah. Di Madinah teh anu boga pamajikan dua, kita pilih. Tah aing boga pamajikan dua. Demi keagungan Allah, demi keagungan Muhammad, demi keagungan Islam, maneh ngabutuhkeun pamajikan, aing boga dua, pilih ku sia salah sahijina. Masya Allah. Matak hubbul ansor dakhala jannah. Cinta ansor sorga. Atuh ansor lain alagaan, nyambut kedatangan muhajirin, papajikan ge dibikeun. Ya karim, lain ansor NU. Sama kade ansor NU. Ah, ansor NU naon. Teh. Zalika bi anna Allah lam yakum ghayra. Kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkan ke para kufar-kufar di zaman baheula dipikir ke zaman kufar Quraisy eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta. Bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta. Dibuatlah aturan Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, satu negara, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa. Sabang sampai Merauke disatukan. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Urang bawa negara urang di tengah-tengah dunia maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta. Kunjungan ke berbagai negara, Sangat disegani Bung Karno. Di Jepang sangat disegani, di Amerika luar biasa, di Uzbekistan malah menemukan makom Imam Bukhari, di Rusia, Rusia sangat menghargai Bung Karno, di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jeddah oleh Bung Karno, kemudian di tempat Sa'i aya batu menang Bung Karno, terus ke Irak, kemudian ke berbagai negara. Tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi, sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia. Seperti etalah cita-cita Bung Karno dengan bahasa setiap ceramah, gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit. Hebat Bung Karno, lain lalagaan. Hebat Bung Hatta, luar biasa. Di bawah bendera sang saka merah putih NKRI luar biasa disegani di dunia. Nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia. Bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno, nu jadi menteri-menterina, nu jadi gubernurna, nu jadi bupatina kiai-kiai. Terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan kiai. Kiai Mustafa, Kiai Khairun, Kiai di Serang dan lain sebagainya. Eta berkat kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia. Di dieu abahna abah, bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup. Desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah. RT tidak mawa masyarakat saurang 10 bae, lamun boga RT 10 jadi 100. RW gitu kene, RK gitu kene. Euweuh ngaji di desa, di majelis taklim, di musola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara. Masya Allah, hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah, dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah, diciptakan dari tahun 26 NU, satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah, tidak ada saling menghina. Masya Allah, nikmat luar biasa. Negara negara agraris ngeunaheun pohara jasa. Lamun urang nyaritakeun dongengna, Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah, sanggeus datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Euweuh nu baroga duit kapan? Euweuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan kaistimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah, maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem, baheula euweuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit, maning mana? Percis kos sapatu tadi. Percis kos sapatu. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun NU baheula, ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari, di zaman Idham Holid bae ge Jakarta katincak kabeh. Suku Pak Idham Holid. Serang katincak kabeh. Tangerang katincak kabeh. Suasana NU hirup lantaran ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Holid. Tapi kuari NU kuari iraha nincak musola. Kadenge ku ceuli dia. Deuk kumaha nuturkeunna dia? Ieu naon ieu? Berubah ieu kan deuk nyaritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah, kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai? Eta partai atau komo negara? Eta negara atau komo kiai? Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis iwak urip sekarang rebek ge. Masya Allah. Nah, iya naon nih maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa, tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoipan kita, kemahakuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah, ketuhanannya dengan keuangan, sadaran kita kepada materi, dunia, uang, dunia, uang, dan lain sebagainya. Seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Kau telah merubah nikmat yang Aku berikan, kata Allah. Awas, gua cabut kamu. Mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia, dek ngadahar naon sia, guhal gehol, guhal gehol, guhal gehol. Oh, huntuan sia, ceuli culean gua. Aduh, geus kolot culean kan teh etis. Masya Allah, batur gak ada regen nangis embungin. Aduh, ieu mah abab lain naon cule ieu mah lain. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Cile segede poleca. Aduh, ampun. Masya Allah, geus teu bisa dipandian ieu mah cile. Ya Karim, leho hejo. Leho hejo, Masya Allah, disingsringkeun teh bau segede jempol suku. Ayo sia cak Allah, ayo sia. Ha, kuari dibareres salaletruk, salaletres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya. Kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan nu mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah seetik-seetik 5 tahun adem ayem, 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan-kenikmatan lain dipakai syukur ka Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah, ku Allah terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuat. Dijajah ku Belanda mah urang wani ngalawan, dijajah ku Jepang urang wani taruhanana nyawa, dijajah ku Inggris sakiceup urang teh gampang, dijajah-jajah ku musuh sorga taruhana nyawa. Ketika dijajah urang ku perpolitikan jeung perekonomian henteu karasa kuari teh budaya Indonesia berubah. Anu tadina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu dibawa ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah, terkenal di dunia, sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah, ku para kiai-kiai. Diserang kuari, dijajah ku Belanda gampang, dijajahlah ku budaya. Kuari mah anu tadina make tiung dijajah melalui televisi, tiung dibuka. Anu tadina make samping di Bandung teh istilah aya istilah parahyangan dibuka kuari mah. Lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta, kuari mah dibuka akibat serangan di luar negeri teu karasa kuari mah. Masya Allah Karim, tiung geus lenyap. Baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh, lamun teu make tiung teh isin, lantaran di dinya aya Ki Ahmad, di dinya aya Ki Khairun, di gelam di dieu aya Kiai Samaun, isin ngakukeun urang gelam teu make tiung. Kuari dibalik, isin mun urang doyong make tiung, isin mun urang ledug make tiung, dibalikeun. Tinggal tunggu, awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di negara keur diserang, dijajah kuari urang, RRC ngajajah ka urang, Masya Allah, lain lalagaan. Kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain sakilo 2 kilo, tonan kuari mah. Beuh, Masya Allah, nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos kitu keneh. Minuman-minuman anu tadina mah, Masya Allah Karim, hanya di tempat night club doang, hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh, kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya botol minuman geus teh daya teh uy apa aya lantaran urang diserang, dijajah. Muina ngomong diiming-iming banyak, jangan banyak ngomong aja ini hanya hanya Hayya, oke. Kan hayya. Kabeh depak gitu keneh ngaranna ge dijajah. Baheula mah urang lamun nyaritakeun partai P3 teh asa partai Islam, beuh, eta teh dahsyat luar biasa, lawana Golkar jeung PDI, urang teh asa jihad fisabilillah, padahal mah P3. Tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti itu, asa jihad menang jeung elehna sabodo, bener jeung teu benerna, tapi perasaan bangsa seperti eta. Kewalahan Pak Harto. Sehingga make nekolir kok Pak Harto coblosan langsung. Lamun secara jujur menang pati, tapi itu jujur nikmat, awas awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah kuari. Amerika ngajajah ka urang kuari, Rusia ngajajah ka urang melalui RC RRC. Urang teh dijajah di berbagai sektor. Ieu politik urang dijajah, geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim. Ekonomi urang dijajah kuari teh ku RRC. Geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia. Eueuh urang pribumi. Bahkan bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di demo teu meunang nyaritakeun pribumi. Ini kumaha coba? Ini kumaha coba begetatan betapa dahsyatna. Ieu naon ieu? Perubahan nikmat nu sakedeung deui. Lamun ieu teu dipertahankeun, teu dikembalikan nikmat kana syukur, bakal disiksa ku Gusti Allah. Saha nu nyaho? Jakarta dikerem, Serang dikerem, Pandeglang dikerem, Banten dikerem, aja Tangerang aman. Siapa mah amin bae. Buku Tangerang ge sarua. Ayo sia. Sadara nikmat ieu lamun henteu disyukuri, dikupuri Allah deuleukeun, awas awas Mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim. Sing ade sanyana Gusti Allah teh maha ngarungu, maha uningan. Neuleukeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu eukeur dijajah kuari. Masya Allah, politik dijajah, teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI. NKRI teh kos boga polisi, NKRI teh kos boga ABRI. Kudu NKRI mah bangsa Indonesia. Teu nurut ka nyana urang pacar teroris, teu nurut ka nyana urang teh pacar PKI. Teu kumaha coba hirup di negara urang seperti eta kondisina kuari? Awas nikmat, kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah. Merdeka anu geus sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah. Politik teh coba urang beneran deui atuh, ngan ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR. Atuh kiai cenah lain jadi DPR, teu kapilih aing. Tik baheula aing aing jadi DPR teu kapilih. Dek diacak-acak ku aing sia di kursi DPR ku aing. Ini kumaha ieu urang nikmat ieu nikmat. Masya Allah karim. Dirubah kuari nu jadi hulu politik kafir, nu jadi hulu ekonomi kafir, nu jadi hulu budaya kafir kuari. Masya Allah karim, teu karasa. Mulailah kuari keluhan-keluhan, kiai minta cai kunaon anak kula geus embung sakola nyekelan HP bae. Rasakeun ku sia. Geus mulai unggal poe keluhan ku ibu-ibu, ya Allah kiai, anak teu daek sakola cek nya main HP bae. Nu hiji daek sakola tapi pangmeulikeun motor gede. Puguh emakna ge dagang uleg. Hayang motor gede, aing inget bae uleg tatungtung geus oh tah bahasa uleg. Atuh jalan maca dagang uleg doang anak yang motor gede. Asal geus dibalikeun motor emang daek sakola tuh moal jatah sarungna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek. Jia teh kumaha ayo sia kawalahan. Wah, berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anakna. Iyalah hasil jajahan kafir. Geus sabaraha juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Qur'anul Karim, jajahan kafir. Alhamdulillah, Masya Allah, berhasil dijajah ku kafir. Geus sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu make tarima meuli tarima ngajual. Geus dijajah ku kafir melalui cek, dijajah ku kafir melalui etol, dijajah ku kafir melalui e-money, dijajah ku kafir melalui transaksi-transaksi anu di luar aturan Fathul Muin, di luar aturan Riyad Takrib. Urang geus kuari teh geus teu berdaya, dijajah ku nyana. Balanja di mana urang teh, bayar di mana, bayarnya di mana, bayar di mana, geus teu bisa terima meuli. Jadi ge make kaca geus dus kabur kuari teh. Hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh. Kiai hanya membahas baheula tentang kumaha eta duit dipindahkeun ka cek. Ketika orang transaksi make cek kumaha, dibahas di Bahtsul Masail. Kemudian kuari dibahas deui tentang etol, perpindahan uang melalui kartu. Kartu kadeuleuna mah tapi aya maknaan duit eta teh. Mun leungit berarti sarua jeung leungit duit. Kuari aya e-money anu ku urang ditenden ke di bank atau dibawa ku urang bisa diisikeun samiliar, satriliun dan lain sebagainya. Nah ieu teh ya kos kara itu kumaha ieu budaya mana dan kumaha hukumna tantangan kiai. Geus teu dibahas ku ari mah jadi bahas kayak kitu-kitu keneh. Dibahas kurang masalah kredit, minggu dibahas haram kredit anu dua akad. Ketika antara cash jeung kredit berbeda harga, berarti dua akad basa hiji barang dua akad didengekeun ku celinya anak balik ngaji nambahan kreditan. Pan gararoblok eta pan darah dia tolol. Deuk kumaha? Hayu sia. Jajahan kafir asup ka sanubari dengan rasa mudah, tetapi mengabaikan Al-Qur'anul Karim, mengabaikan hadis Nabi. Hanya berapa persen kiai anu ngabahas, hanya berapa persen kiai nu make, jak kiai ge boga showroom, jak kiai ge boga HP na opat. Opat kiai boga HP na. Saha cenah kiai na ulah loba omong ulah cilak-cilak opat. Opat. Atuh komo pedagang. Berhasil Yahudi ngajajah bangsa Indonesia melalui Belanda kandas, melalui Inggris kandas, melalui Jepang kandas, tapi melalui politik jeung perekonomian sangat berhasil. Tunggu 10 tahun 20 tahun ke depan, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Iyalah anu dipikirkan ku Habib Rizik, iyalah anu dipikirkan ku Habib Lutfi, iyalah anu dipikirkan ku kiai-kiai ke depan bagaimana bangsa Indonesia, ke depan bagaimana anak-anak kita, dan ke depan bagaimana cucu-cucu kita. Mulai musyawarah bagaimana, yuk kita gerak dan bagaimana, bagaimana. Coba kita merapat ke Polri, coba kita merapat ke TNI. Bagaimana ini negara kita untuk ke depan? Kita sedang dijajah, terlena bangsa. Sekarang sedang dijajah oleh politik dan perekonomian dan menang dia. Sehingga dilindungi dia, yang namanya punya uang dilindungi apapun kesalahannya, yang namanya tidak uang walaupun pribumi dikubur. Bagaimana ini negara? NKRI dijadikan jembatan, NKRI dijadikan sekedar bahas asal tentang pemerintah tidak NKRI. NKRI milik siapa sih sebenarnya? Kok kuari jadi perebut NKRI sih? Polisi perebut NKRI, TNI perebut NKRI, nu NKRI nu saha nu sabenerna mah perlu dibahas secara utuh. Sebab naon ieu nikmat, ieu nikmat. Nikmat ketika tidak disyukuri bahaya luar biasa. Lamun pribumi kuari geus teu asa pribumi, teu meunang ngomong pribumi, cilaka. Aset Indonesia geus dibawaan ke luar negeri. Lain lalaga. Anu emas, anu perak, nu besi, termasuk uyah dibawaan ka ditu. Balikeun ka dieu urang mah tinggal mengkonsumsi. Nyana anu keuntungan luar biasa mah. Nah ieu perlu dipikirkan bangsa Indonesia piawai, ramah, pinter bangsa Indonesia. Lamun bangsa Indonesia kepinteran anak digugu ku nagara, mobil geus panghebatna produksi mobil. Memeh Amerika, memeh Jepang anu nyiptakeun henteu make bensin, make surya Indonesia. Indonesia heula tahun mana kula waktu tahun 80 hiji di Bandung harita geus ngadenge bahwa bangsa Indonesia sudah bisa menciptakan mobil pakai surya tanpa pakai bensin. 8 tahun 80 hiji kula mah inget bae, pinter kula mah baheula. Sia ngarasa sombong aingnya. Ieu nyaritakeun teu poho tak kurang aya berita-berita kos kitu, Masya Allah karim. Luar biasa. Nah, kemudian nyiptakeun kitu rancangan-rancangan kapal. Mulai hati Habibie, oh dipermasalahkan, diperdebatkan dan tapi Habibie nyeruduk dengan kepintaran anak. Dunia mengakui keistimewaan Habibie. Cuman tidak diberi porsi untuk di Indonesia. Larilah nyana ke Jerman. Masih ingat di benak hati saya sebab saya anak buah Habibie waktu itu. Sia kurang yang sedikit ka aing. Tahun 80 hiji bo masih keneh lain lalagaan kula mah. Kula di Bandung harita teh jadi mahasiswa. Cak nu bohong. Lah masih keneh loba-loba deui. Harita dipermasalahkan tentang wakil presiden. Ah, gitu urang Subang teh, urang gitu urang Garut teh, Wida Hadi Kusuma. Saat eta ge geus dikatingali menonjolna, tetapi lantaran orang hebat, setik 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 tidak usah jadi presiden, cukup jadi wakil. Eta di tahun 82 geus dipermasalahkan. Ketika Banten kaya nu muncul, tidak perlu saya sebutkan namanya, ada dua sosok manusia Banten diperhitungkan di Indonesia, langsung Pak Harto mengkat, tidak usah. Je, emang gua berita-berita kos kitu teh masih aya di otak kula. Di pengusaha yang paling istimewa Serang dan Pandeglang masuk jajaran internasional, Tangerang tidak ada. Nyaho nu aya hutang mah Tangerang. Aya hutang. Atuh kuari ge saha anu sakola di luar negeri jeung eueuh. Aya hiji dua ge can buguh berhasil, tapi Serang, Pandeglang, Rangkas Betung geus lain lalagaan. Maju geus puguh ka ditu. Bogor mah geus duit ti heula. Cianjur kitu-kitu ge, Masya Allah luar biasa. Terus ke Bandung mah geus pohara jasa. Tetapi aya permainan politik anu dahsyat di Indonesia, sebab Indonesia mah negara teh dua alam, hiji alam zahir, kedua alam gaib. Lamun kuari urang caritakeun di nagara, di istana, emang kumaha kitu ngeri di istana teh. Hilir mudik manusia asup di kamar lain, di tempat lain aya anu keur kieu bae. Keur mantra-mantra terus niupan dan lain sebagainya. Emang terus di Indonesia mah seperti itu. Sebab Pancasila naga aya dua burung Pancasila, hiji nu gede di dinya, leuwih gede deui di satu kamar. Dahsyat di alam gaib. Nu mantak teu sembarangan nu jadi presiden di Indonesia. Kudu aya dua izin, izin lohir rakyat jeung bangsa, izin gaib tadi. Tadi Haji Pendi ge jadi presiden. Ngan kudu gaib langsung dibanting bae. Mantak kuru teu eureun datang ka kuari. Geus cenah moal jadi presiden RT ge moal. Eta Indonesia mah aya dua. Batak lamun urang zarah ka Cigundul, saha si Cigundul? Eta teh Raden Arya Wiratanudata teh, eta teh saha jeung kumaha masa hirupna? Lain sembarangan manusia. Lantaran nyana bisa di dua alam, alam zahir jeung alam gaib. Bung Karno nu matak dahsyat Indonesia di bawah tambuk Bung Karno bisa hirup di dua alam. Ieu Indonesia sebab baheula Wali Songo seperti eta. Aya dua kerajaan di Indonesia teh. Nah, lamun diaritakeun tentang kerajaan di Indonesia seperti eta, nu mantak tumbang kerajaan-kerajaan, kerajaan Yogyakarta, kerajaan Surakarta, termasuk kerajaan Banten yang tidak dibubarkan tapi tetap bubar, menyatu di alam nu eta. Di jerona teh macem-macem, saha anu bakal muncul, muncul kejawen, kejawen lah, muncul kewalian, kewalian lah, muncul. Urang mau nyaritakeun kos kitu di Indonesia lain lalaga. Dahsyat, wah. Hanya jelema-jelema tertentu lah anu bisa masuk ka dinya. Nah, ieu kunaon Jokowi bisa kuat? Lantaran. Nah, mari teruskan Jokowi. Moal lah nanti teruskeun wae. Ye, sakedeung deui ke lalakon Indonesia bakal jeung Pancasila, Pancasila nak paling dibahas. Ngaraji sia ka aing. Sombong amat aing, aing keur sombong-sombong. Kadang-kadang lain ka sia maksud ka DPR nyahoan aing. Bener di lain lalaga. Kula kuari geus aya anu mere baju merah putih. Kula geus aya anu mere bendera merah putih. Lamun Gus Dur waktu haul ka dieu aya merah, di dieu aya anu merah merah putih, ku kula ditanya, ti saha ieu? Ti kesepuhan. Kuari kula geus aya anu mere. Ulah kaget kula lamun ke make baju merah putih. Ih, teu minggu minggu kamari ku kula dibahas, merah putih. Ieu naon ieu kahareupna? Nah, awas ieu bahaya gede. Nikmat awas kembalikan. Urang merdeka di bawah naungan sang saka merah putih, di bawah tampuk Presiden Bung Karno dan Bung Hatta, dilanjutkan kuari ku urang poho karena nikmat, siksa Allah bakal datang. Engke bakal loba anu ceramah tentang merah putih, kiai-kiai dan lain-lain sebagainya, sebab ieu enggeus keluar tidak aturan-aturan NKRI. Nyana ngomong NKRI justru nyana pengkhianat NKRI. Nyana ngomong NKRI, nyana bajingan NKRI. Kudu dikembalikan supaya ulah datang siksa ti Gusti Allah. Nah, Dzalika bi anna Allah, itu siksa Allah terhadap kupar-kupar nu baraheula belah dieuna kupar-kupar Quraisy disiksa ku Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh terek ngarobah nikmat nu ku Gusti Allah dibikeun ka kaum, kemudian digantikan begitu saja dengan siksa. Tidak, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kecuali kaum eta lah nu ngarobah nikmat-nikmat. Mantak kurang ulah ngarobah nikmat, syukuri kuari ku urang nikmat-nikmat ti Gusti Allah. Secara pribadi urang syukuran ka Gusti Allah, secara kelompok bere penerangan syukuri ka Gusti Allah, insya Allah Allah merubah dengan kenikmatan kembali. Nikmat-nikmat anu digantikeun baheula ku Mekah teh, ku Mekah teh harita keur lalapar hese ka dieu ka ditu, dibere ku Gusti Allah kasuburan, beuh, gandum subur, korma subur, sehingga lapar teh kuari jadi seubeuh kata pilih ku pari Mekah eta menjoin anu tadina sieun luar biasa diamankeun ku Gusti Allah. Anu tadina manehanana nungguan kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad beserta Al-Qur'anul Karim diutus, dibalesna kuari kadaharan kamahmuran pake maksiat, aman nu menang mere Gusti Allah teh pake dugala maksiat ka Gusti Allah. Datang Kangjeng Nabi teh dibales ku kakufuran, dibales sedih an sabilillah, nahan tina sabilillah, bahkan merangan para mukminin mukminin. Datang Kangjeng Nabi lain disambut, dikufuri, kemudian Kangjeng Nabi dianiaya, sahabat dianiaya, tidak sekedar dianiaya, diusir Kangjeng Nabi ke Mekah, hijrah ke Mekah ke Madinah. Tunggu cek Gusti Allah, siksa bakal datang ka sia. Terus datang ke ayeuna ketika uraian-uraian ulama diabaikan, dele ulama moal nanaon aja mohon kepada Allah, ya Allah, nyanggakeun sadaya-daya abi entos masih masihan penerangan. Adapun urusan ka itu Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya. Ketika umat nurut ke aturan Allah, aman. Bersyukur. Ketika teu nurut, tetap baik kufur, tetap baik musyrik, tetap baik maksiat, tunggu siksa Allah. Urang geus deuleu betapa luar biasa tsunami di Aceh. Tuh hargaan biasa eta dunia, mobil tinggal yang imah ala lajur, jelema anu tadina di bos-bos, tadina di bapak-bapak, tadina di ketua-ketua, di komandan-komandan, be beak kabeh ku cai, tidak ada nilai. Sebab nu bogana Gusti Allah. Ulah sampai terjadi dua kali. Disusul Pangandaran, susul deui Cianjur, susul deui Yogyakarta, susul deui berbagai angin beliung. Sebab naon? Encan bersyukur keneh bae ka Gusti Allah. Ieu kuari wali-wali Allah, ulama-ulama lain masalah nanaon ieu sieun datangna siksa. Jakarta besi disiksa, Pandeglang, Banten besi disiksa, geus puguh Jawa Timur, Jawa Tengah, umumna Indonesia besi kena siksa Gusti Allah. Teu kumaha mata kembalikan geura ge urang syukuran ka Gusti Allah, sebab Allah wa annallaha sami'un alim, sanyana Gusti Allah maha ngarungu, maha uning. Kakupingan ku Gusti Allah, kakupingan ku Gusti Allah, kauninga ku Gusti Allah lempang-lempangna manusia, hate-hate manusia. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hate-hate kiai kadeuleu ku Gusti Allah. Ka mana sia lumpatna? Ketuhanan apa keuangan? Ah, henteu, abdi mah ai keuangan mah keberkatan, Gusti. Ya. Ya minim lah berkat bah cenah Gusti. Teu hampura we teu masa kitu jang anak cek teh. Incu kula loba di imah. Atuh kunaon pake alasan sia mah ngariung incu. Masya Allah, kayak mal kebel deui didebabetkeun bisa ku aing. Sok ya, ketuhanan apa keuangan, kembali di, kembali di, kembali di, kembali di. Beuh, Masya Allah, rumus Pancasila menang di Al-Quranul Karim anu sakitu hebat. Tangkal kayu, aya kapas, aya pare, dan lain sebagainya. Ia adalah isyarat-isyarat untuk kesatuan dan persatuan NKRI. Mudah-mudahan urang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah, pamarentahna ditangtayungan ku Gusti Allah, ilmuwanana ditangtayungan ku Gusti Allah, usahawana ditangtayungan ku Gusti Allah, rakyatna ditangtayungan ku Gusti Allah, sehingga urang melalui tangtayungan Gusti Allah bisa ngerobah menjadi syukur deui ka Gusti Allah, sehingga nikmat ditambah-tambah ku Gusti Allah, terasa kemerdekaan Indonesia, terasa kejujuran jeung keadilan Indonesia, terasa keamanan Indonesia, sehingga urang bisa ibadah dengan tenang jeung tentrem ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati Ummil Quran. Al-Fatihah.